Ternak lauk cupang jadi tren anu populer di papada masyarakat, utamana dina usum salad COVID-19. Di Kabupaten Cianjur, salah seorang wanoja, karyawati mantan di salah pabrik, kiwari sukses bisa nyangking keuntungan tepika mang juta-juta tina ternak lauk cupang. Lili Salsia, salah seorang wanoja umur 28 tahun asal kampung Jero, Desa Maleber, Kecamatan Karang Tengah, Cianjur, sukses ternak lauk cupang. Lili teh salah seorang nuka pengaruhan sasalat COVID-19. Eta manten karyawati pabrik teh milih eren digawe, tur nyoba-nyoba mijah gen lauk cupang minangka usaha anyar. Di pitembeyan Tina sapasang Lauk Cupang anu dibeliti salahsa urang Baturna, Kiwari koleksi Lauk cupang di Iimanareaa Raagemm cleararjeng Pulasna. Tepi ka Kiwari ternak Lauk cupang jadi Pakasaaban Sapopoena, Anu Kawilang Nnyugemaken Kerlilis. Cukup ngadagangkan koleksi Lauk cupang Nadina Media sosial, para reseller atau nura Reepti Salwaren daerah Reumeessen Laukcupang milikna. Eta Laukcupang tehh dijual Timimiti harga Rp 200.000 tepi kali 500ribu hijjina. Jenis Laukcupang milikna Rehabpisaan Rupanana, Timimiti Supered, tepi ka Anuppang Mahana nyaeta jenis Avatar. Ari bibit Burayaakna dijual 10 tep20.000 hijina gumantung jenis cupangna mata te aneh Tina hasil mijken lauk cupang lilis mampu nyangking bati tepika 50 juta samalah cek Dina Tina usaha Lauk cupang na Kiwari Dinages nyangking kauntungan anu lewihtinana gajina bahasa jadi karyawati di pabrik Lian Teta cek lilis di Kurang tisa tahun Dinages paham pisan kumaha Padika mijjahken lauk cupang anu Hde samalah Dina Oge mampu ngawin silangken jenis cupang piken ngasilken Gen jeng kelir lauk cupang anu lewih maksimal lama-kelamaan nyoba dan ada temen juga yang uh, apa sih ternak cupang uh, terus uh, saya coba ngebrid gitu dari cupang yang murah sampai yang mahal sekarang Udah, Alhamdulillah, udah menghasilkan uang yang cukup lah buat seorang e, perempuan gitu ya, meskipun belum nikah. <g homicide> Jadi, cuman coba-coba aja sih dulu, T tapi sekarang Alhamdulillah, udah banyak reseller yang kesini. lis ngembohanprakprakkan mijahken eta lauk cupang Tenteng te tapi bangga. aran cupang gammpang ke Napirusdinana usum pancaroba. Kukituna cek lilis mijken lauk cupang kudu leken jeng sabar. Heri Setiawan, Bandung TV.